Assalamualaikum, Bah. Waalaikumsalam. Kemana wae, Don? Biasa geus jangan ungkang-ungkang. Ini ubar abah lain. Arek maehan abah sudah naik maneh mah. Heuh, Bah. Kan Madon teh yang ngaji. Alhamdulillah, eta anak abah anak. Dah anting adanya kitu wae. Sok culang nungga abah teh. Eh, Bah. Madon teh yang jadi kiroyat. Naon kiroyat teh? Terkenal nih anu ngajina alus. Pertama kiroati. Ayo engke urang kasih ustad, urang belajar ayo. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ari eta rek ngaji apa rek nyopet? Hanya jual suuk kan. Hah? Suuk? Ya ngaji lah. Suuk can? Ya encan lah. Udah, udah, udah. Ya sudah memang. Astagfirullahaladzim. Orang mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak jeung anak tangina saya naon ieu? Biasa nyelehkeun budak biar bisa ngaji. Nah, itu geus gede ulin wae urang di peuting ngaji waktu ngaji ngaji ka dieu lain wae. Ustaz ah, ayo ayo Ini jadi enak masih jadi enak masalahna. Ayo, Ton. Kang makan. Sudah can, surah seuri. Udah ulang baru. Ustaz. Mana gede mah ini. Astagfirullahaladzim. Alhamdulillah amat ieu. Astagfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Si mana? Sep, enggak amat teh. Ganti, ganti, ganti. Nomor 2 baca tingali nomor 2. Pak Ican. Oke. Perhatikan ya. Lamun urusan ngomong A, jawab A. Lamun urusan ngomong ba, jawab ba. Paintum? Paintum. Ramayantum? Ramayana. Itu. Iya dibacana A. A. Mana ulah itu bacana? Bacana A ulah A. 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 Astagfirullahaladzim. Beta ke mana yuk? Astagfirullahaladzim. Ayo kita ke pasar dah. Ngopi. Aduh, aing mah jadwal saha nurun asa nyalangnya aing mah. Udah, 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 udah. Assalamualaikum, Kang. Naon ieu? Gerosok gitu. Tadi saya di jembatan bawah itu ya. Oh, susukan eta? Iya. Iya. Bener. Tadi saya kayak ada yang ngikutin gitu. Oh, bener. Orangnya teh lutnya. Asa uringkah? Ya, betul kan? Siapa aing kamari jalan dinya nyalangnya. Selama aing baik di nyalangnya. Jam berapa? Jam 12-an? Jam 11. Jam 11. Ah, aing geus jam 12. Jam segituan lah nya. Aing lempang di dinya. Jembatan teh suara. Suara naon dah? Ku aing teh tadi disusuri, disusuri. Padahal mah naon coba. Abang. Ari sia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Aduh. Nah, ada sorangan teh ngajakan teh naon? Biasa tadi yo cenah bieu si beta aya nyieunnan. Ulah sieun beta, sage ulah sieun ka jelema ulah. Iya. Sieun mah ka Gusti Allah kan. Nuhun, sieun mah dua ka Gusti Allah jeung ka kolot kurang. Oh bener bener. Si Usdeng eta si Ustad. Iya, siap, Pak. Saha euy? Ah, urang nya si Gonolo ah. Geus si Gonolo. Hai Gonolo. Sama Gonolo-Gonolo urang teh ngaran bapak urang alus. Hagrah. Eh hade nih sugan teh turun cai. Jangan bisa wae tuh cicing. Tadi urang lihat ke si Madan. Arek naon? Urang lala jogem. Nya lala jogem, ge mah dipaenkeun. Udah dah. Gonolo, mana Gonolo ka ditu? Mana daripada naon ku bapak maneh? Sanggeus teh. Sugan teh leunang naon? Eh, sia cungkring. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Arek larawan ka dieu? Aik main game. Ya kan si Madan. Oh, abah lagi disita ku abah. Mending urang boga tebak-tebakan ye jang maraneh ye. Naon ye? Hiji tambah hiji baraha ye. Eta budak SD ge nyahoeun. Baraha? Dua. Lain cek abah ge hiji tambah hiji hijikeun jadi baraha jadi 11 tah tingali. Oh, ning. 11. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Don, ayo abah ka mana Don? Tadi mah ka sawah heula mah. Ini baru dak kenalan yuk. Biasa. Biasa, Mang. Ini kisah karola tuh. Mang, tanggal beureum. Poe naon emang ini? Kamis. Oh, aing Kamis? Jumaah. Jumaah? Balik ke teh, nami di masjid. Ini ada teh pinjil. Ada teh. Aduh, Gusti Agong. Udud. Ngopi. Duit aing mah. Ah, kumaha ieu teh nya solusina. Gawe henteu atuh gitu. Eh, kebenaran si Beta. Di Bet. Diuk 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 diuk. Aduh, kebenaran. Apa kakak? Aduh, kebenaran pisan Bet emang nih. Bet, lagi pinjem duit ya. Berapa kakak? 25.000 we. Saya tidak punya itu 20. Mana tuh bukan? Saya punya 15 kak. Mana dah? Tadi 15.000. Buat apa dulu kakak? Mana aya deh, urang meunyeula bisnis gimana? Ya sudah. Ini kakak. Monang ge kurang digantian. Minggu depan kakak. Oh, minggu depan dah kalam kurang digantian. Kedeng dihitung heula. Oh, oke. Benar ya kakak? Benar. Minggu depan. Ya sudah, saya ke depan dulu ya. Ya, ya. Oke. Siap. Nuhun ya, Ben. Ya. Aduh. Iya, ya, aku udah bisa 15.000. Ngopi deui. Ngopi deui. Awewe nu kieu lain awewe modern. Geus, Minta duit tuh. Laku aing tulang bisa naon? Pret. Sok jepret. Bulian liat teh. Tuh Mang, si mangkat manten. Barahaan gerah. 15.000. Amat cuman teh gocengan. Oke datang si Abah digantian. Teh amang teh boga duit 15 15 nas teh. Si Beta datang. Ganti utang. Milik mau kemana juga ya deui. Sungguh berberat hati. Nuhun Mang. Heuh. Assalamualaikum kakak Abdul. Jika itu. Waalaikumsalam. Weh, si Beta. Enak Bet. Beta mana? Di utang kakak. Utang, utang mana itu teh? Jangan pura-pura lupa kau. Rasakan teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Ustaz. Aduh, aduh. Ayo, Tad. Nagian lampu iuran musola. Ayo, di. Si Beta kenal di dia, Ben. Ini Beta sedang lagi utang kakak. Dia pura-pura. Bener boga utang? Bahaya utang mah tuh. Ini Rasul baheula pas zaman Rasul tuh. Aya Rasul pas naik perang jeung babaturana. Aya buatan boga hutang, ulah milu perang kunaon? Bisi pas maot di perang eta, boga hutang ini kan jadi maot boga hutang, kan amalan urang copot hutang eta. Bae hutang bisa maot manten. Oh, ini yang terus. Masih. Nanya kamu duit 15.000. Pegang kakak. Mana gitu? Bentar. Ini bayar. Ini kakak. Ya, Tad, saksi nah si Ustad. Saksi si Ustadnya. Sok saksian. Ya, urang nyekel duit 15.000. Yang bayar hutang anu minggu kahaleutan. Iya kakak. Sok, terima kasih kakak. Ya, lunas. Tad lunas kan? Lunas. Lunas, lunas. Siap. Oke lah, mantap. Lunas. Jadi sama-sama enak kan? Ya. Oke, oke. Ya sudah, Beta ke depan dulu. Oh, sok atuh. Oke. Sering balik lah, hari masih hujan. Ya sudah, bareng saja. Assalamualaikum. Ya ampun. Kunaon Beta? Ini masih uang Beta. Beta ketipu lagi. Dua lampu musola. ding dong, ding dong, dadah ding ding ding. Aduh, sekolah tuh karasa gini ya. Oh, Gusti nu agung aing mah. Kamarana deui ieu budak teh nya, aing minta pencetan tadi nama. Selamat malam, Abah. Aduh, yang nu datang terongsokan deh. Apakah saya boleh bergabung, Abah? Mau maneh lah. Sedang apa, Abah? Aing maneh teu nempo, ieu tulang aing di bingkeng kieu oge. Apakah saya mau picit, Abah? Aing ngomong teh ulah sok teu ngarti, aing teh teu ngarti sia teh. Ini kos kaselek tunggul awi weh. Emang bakat saya seperti itu, Abah. Kumaha maneh lah. Libur pencetan. Ya sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Naon teh pencetan gitu? Biasa. Oh jred. Kegayaan kolot-kolot oh jredan. Untung kita si Ustad ieu. Nah, kamu pas gitu. Iya si Abdul. Naon si Abdul? Nanya wayah kieu can hudang keneh wae. Astagfirullahaladzim. Goblok sugan. Heuh, bubuh. Bejakeun cuk kolot baheula oge. Kudu hudang isuk, lamun teu hudang isuk, rezekina dipacok ku hayam. Gitunya tadi ya? Gitu. Betul itu. Apanya yang betul? Tidak tahu. Terusnya, mereka keluar naik panggilan di. Wah, sudah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Geus mencetan geus. Balik aing mah ah. Kenapa beta ditinggal sendiri nih? Subuh geuning nya ieu teh. Boh, boh ieu budak. Dul. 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 Aya kieu ngan molor keneh wae sia mah. Buh keneh ieu teh Abah, aduh. Kebluk sia mah. Bah, aduh ieu teh. Yo nya cek si Ustad oge. Hudang teh isuk. Hudang beurang mah rajekina sing dipacok ku hayam. Genteng atuh Bah, engke hayamna urang tewak, urang pencit, da angge dagingna. Kan rezeki milikna jadi urang kabeh.